jadi masalah. Da suku manehna ieu nu diletakan. Teu kudu hariwang. Nya. Nah, Bapak Ibu nu rahmati Allah, janten lamun urang tos paham kena opat hukum ieu, niscaya di bulan Ramadan urang terang mana nu kudu dilaksanakeun, mana kudu ditinggalkeun. Hiji anu wajib, salat fardu 5 waktu wajib. Makana ibadah teh dibagi dua, aya ibadah mahdhah, aya ibadah ghair mahdhah. Ibadah mahdhah nyata ibadah anu tos aya ketentuanna. Salat 5 waktu, zuhur waktuna tos aya, asar tos aya, maghrib aya, isya aya, subuh aya. Puasa tos aya waktuna di bulan Ramadan. Haji tos aya hukumna di mana? Di bulan Dzulhijjah. Zakat tos aya waktosna di bulan Ramadan namina zakat fitrah, lamun tahunan namina zakat mal. Tak eta mahdhah nu tos aya ketentuanna. Tapi aya ibadah ghair mahdhah. Naon ibadah ghair mahdhah teh? Anu teu acan aya ketentuanna, tapi lamun dilakukeun pahalana ageung. Ya. Sedekah pan teu aya ukuranna kudu sabaraha sedekah nanti. Tapi dengan kita banyak sedekah, insyaallah ya tidak ada yang namanya kemiskinan, kefakiran. Justru itulah indahnya Ramadan. Ramadan teh ngasah Bu. Dari saur dawuh ulama, Ramadan teh nyaeta detoksifikasi. Naon Ibu? Kade pabeulit. Detoksifikasi. Naon Bu? Urapan gaduh 12 bulan, ku Allah didetoks teh sabulan full. Naon? Saum. Nahan naon? Nahana 3 Bu. Hiji lapar, 2 haus, 3 hawa nafsu. Nu berat nu mana? Hawa nafsu. Pami makan mah gampang. Saur ilmu dokter, manusia tidak makan 3 bulan kuat Bu. Mual maut. Manusia tidak minum selama 5 hari masih kuat. 7 hari lewat. Tapi manusia yang mampu menahan hawa nafsu itu adalah manusia terkuat di bumi. Nahan nafsu teh? Nafsuna pasti nu goreng disebutna nafsu lawamah. Nafsu lawamah seueur turunanna teh. Nafsu amarah, nafsu syahwat, ya, dan lain sebagainya. Nah, eta nafsu. Nah, lamun orang tos kuat nahan hawa nafsu, atuh abi lamun tambah ke nafsu kumaha? Kan nafsu itu kan tadi ada nafsu lawamah, ada nafsu mutmainnah. Nafsu mutmainnah naon? Nafsu makan, nafsu bernafas, nafsu olahraga, nafsu jalan ke masjid, itu nafsu disebutnya ghirah. Nafsu yang itu ghirah namanya, semangat. Lalu orang tembak semangat, lempangnya beda kan. Cobian gerak. Pami jalmi nu teu semangat ka masjid jeung jelema nu semangat ka masjid, jalanna beda. Leres teh? Lamun jelema nu semangat biasana jalanna jiga naon? Jiga tukang kredit nagih hutang. Semangat. Tapi lamun jelema anu teu semangat ka masjid, lembangna jiga jelema anu arek ditagih Maka dari itu penting nafsu, tapi nafsu mutmainnah, nafsu yang baik. Nafsu lawamahnya dikesampingkan, kita tahan, kita ikat dengan apa? Dengan saum kita. Ya. Nah, jamaah ikhwafillah rahimakumullah. Jadi yang pertama adalah ketika kita mampu menahan diri dari lapar, haus, dan nafsu, maka rukun pertama kita sudah dapat. Karena rukun puasa 2, 1 niat, 2 menahan diri dari lapar, haus, dan hawa nafsu dari mulai terbit matahari sampai terbenam matahari. Oke, ini orang bahas rukun nahla. Tos rukunna ken syarat syahna, tos syarat syahna nu batalkeunana. 3 poinnya. Yang pertama rukun niat. Niatnya disebutnya rukun naon? Rukun qalbi.
Artinya diucapkan oleh hati. Jadi niat mah teu disadage teu naon. Urang arek salat, urang arek puasa, niatna da jero da hate atuh kan pagawean hate. Moal kadangu ku cepil urang moal. Nawaitu shoma ghadin an adai fardhi syahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Diucapkan dalam hati kita, udah. Orang lain tak perlu tahu. Begitupun salat. Ngan urang mah karena kita menganut madhab Imam Syafi'i, rata-rata kebanyakan, maka mubah, boleh niat itu dilafazkan untuk taukidun. Apa sih? Penguat bising urang hate lalai, dikuatkan kulisan. Usolli fardhu subhi raka'ataini mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala. Boleh? Boleh. Paminta make lisan? Boleh? Boleh. Emang tepatnya niat itu di hati. Jadi kalau udah niatnya di hati, rukun qalbi hanya kita dan Allah yang tahu. Ya. Nah, kadang maaf punten. Ibu, misalkan bapak ibu, poho niat bulan puasa ya. Poho niat. Ingat-ingat teh, entah sholat subuh sah teu puasana. Sah teu puasana? Halo? Nah, kita kembali kepada rukun yang kedua. Puasa itu dimulainya dari mana? Dari terbit matahari sampai terbenam matahari. Berarti lamun urang poho niatna tos subuh sah. Kecuali kita niatnya poho setelah terbit matahari, baru tidak sah. Ya. Terkecuali kalau saumnya saum sunnah. Sebagian kaul ulama menyatakan diperbolehkan, misalkan orang Senin Kemis pohon niat ya. Ingat-ingat pas jam genap pas terbit matahari niat masih bisa. Yang penting setelah sholat subuh tidak makan, tidak minum. Gitu. Ya. Nah, lalu apa hukumnya makan sahur? Hukumnya mubah. Tapi ada hadisnya, ada perintahnya. Tasahharu fa inna fis sahuri barokah. Makan sahurlah kamu karena dalam waktu sahur itu ada barokah. Jadi bukan makannya yang jadi barokah, tapi bangunnya, qiyamul lailnya untuk kita bermunajat kepada Allah dengan mendirikan salat, tahajud, baca Quran, selebihnya baru ditambahkan dengan makan dan minum. Karena sesungguhnya menguatkan kita puasa itu bukan makanan minuman Ibu, tapi niat kita. Nah, niat itu karena Allah atau karena bukan selain Allah? Lamun karena Allah dijamin wallahi pasti kuat. Walaupun kita tidak makan, tidak minum ketika sahur. Tapi lamun bukan selain Allah, niatna kemudian niatna lalai, niscaya pasti tidak akan kuat. Jam 12 geus leuseuh. Sampai ada maaf punten. Abi bener teh sih cenah tidurna orang puasa itu berpahala. Tergantung. Lamun bener-bener puasana tidurna orang berpuasa itu ibadah, berpahala, entong kuliah subuh urang sareng babarengan ti dieu. Nya. Jadi nu disebut ibadah teh pami tidurna untuk ibadah. Contoh, ya Allah, wengi ayeuna abdi hoyong tahajud, pangbangunkeun ya Allah, abdi bade tidur enak mudah-mudahan jadi ibadah. Tah eta tidur anu diniatan. Abdi urang ge niat eta geus salat subuh sare, alhamdulillah hudangna teh pas maghrib. Eta mah niatnya kalewatan. Ya. Jadi niatnya ibadah. Atau ibu siang. Nah, kalau Rasul tidur itu sebelum menjelang zuhur, biasanya jam berapa? 10:30 sampai 11:30, sejam Bu. Karena di bulan Ramadan ini
ada yang harus kita kurangi, ada yang harus kita tambahi. Yang harus kita kurangi apa? 1 tidur, 2 makan, 3 nafsu. Yang harus kita tambahi apa? Ibadah. Kadang tong dibalik. Ibadah dikurangi, makan ditambahi. Ya, dibalik. Kurangnya tidur itu jadi pahala. Karena Allah paling suka dengan hamba-hamba yang tidurnya sedikit di waktu malam. Jadi biasanya orang tidur 8 jam atau 6 jam, Anda tidur dengan 4 jam, 3 jam. Leres tuh. Orang beres taraweh misalkan setengah 9, jam 9. Kadang tidur nama jam 10, setengah 11. Hudang di jam 2. Ya, jam 2. Jam 2 teh nu hudang biasanya ibu-ibu. Ya, masak da ibu rumah. Bapak nama ke hudangna biasa jam 3. Tah, siklus eta itulah yang sebenarnya tidur ibadah. Lain tidur seharian penuh, leuseuh sare, nggak sholat zuhur sare, nggak sholat asar sare. Da cek ustad ya tidur nate ibadah. Jadi tidurnya supaya jadi ibadah naon? Neangan masjid. Masjid nu aya AC-na. Lares teh. Aya. Nah, enak kudu dipahami betul. Yang harus kita kurangi 1 tidur, makan, nafsu. Yang harus kita tambahkan adalah ibadah. Kumaha carana tuh abi biar sadayana jadi ibadah? Niatkeun heula segalana kudu ku niat. Urang tidur niatnya ibadah, makan niatnya ibadah. Bapak-bapak milarian nafkah, niatkeun ibadah untuk anak istri jadi ibadah gede eta pahalana. Leres. Abdi dongkap ka dieu niat kuduku niat innal a'malu bin niat. Pernah aya bapak-bapak naros ke abdi kieu. Abi teh setiap tahun sok masihan zakat mal ka fakir miskin. Tapi teu niat. Sah teu? Jatona sanes zakat, tapi jatona sodako. Karena segala sesuatu kan harus dengan niat. Urang ke zakat fitrah ku niat. Lamun teu niat terjadi zakat. Begitupun zakat mal, orang mere kabatur mere tapi teu niat mau jadi zakat. Itulah pentingnya niat. Jadi jangan pernah menyepelekan niat. Ya. Nah, lamun niatna sos bener, pasti amal lagi bener. Lamun niatna teu bener, ya amal pasti teu bener. Ya. Jika barudak leutik salat tarawih dan niatna lain rata-rata lain bade salat, ada smackdownan, perang sarung. Ya. Awal-awal mah rakaat pertama masih aman, biasa. Barudak sok di tukang leres teu. Ya, abi ge panah ngarumasa jadi barudak kabungkur. Gitu. Datang teh di arah saha yang di arah ya gitu. Karena niatnya bukan ibadah ya, tapi nggak apa-apa. Anak-anak kecuali kalau anak-anak itu masih di bawah sebelum balik atau usia 7 tahun ke bawah, anak-anak heureuy antep Bu, Pak. Yang penting daek dongkap ke masjid. Lamun anak geus udah mencapai mau balik usia 8 tahun sampai 12 tahun, eta geus nyaho mana baik mana buruk, geunggeureurkeun. Tapi ku cara anu sae. Tong dicarekan kemudian pakai bahasa binatang. Nyarekan niatna nyarekan alus tapi amalna tidak bagus, tidak akan jadi kebaikan. Nah, makanya ayo ajak barudak nanti ti aralit lamun misalkan masih di bawah usia balik antepkeun erek heureuy keun atuh tapi eta lulumpahan ka hareup antepkeun urang mah khusyuk we salat mungkin tos ageng mereka akan punya memori indah. Dulu aku diajak sama orang tuaku ke masjid walaupun saat itu belum ngerti buat apa sih masjid.
Tapi itu menjadi kenakan sapertos abdi ge dulu waktu alit diajakan ku bapak ke masjid. Ya kan, nuju umur 3 tahun, 4 tahun, nincakan sirah batur. Tapi kan ingat, oh jadi sekarang kita tahu, oh itu tuh nggak boleh. Tuh jadi tahu. Lamun budak tada diajak ke masjid, teu nyaho masjid, geus gedena jadi naon? Kayak gaulna lain di masjid, di mana? Di jalanan, di diskotik. Tahu diskotik? Di sisi kota saeuting. Gaulna di jalanan, main gitar. Hiji we saurang ngarokok mulai karena sifat buruk tuh lebih mudah untuk tertular. Hiji mau minuman, cobaan. Lama kelamaan ketagihan. Geus ketagihan teu boga duit kumaha? Eta. Ngabegal, nyopet, nyepot segala macam. Nah, pentingnya oleh kita sebagai orang tua kenalkan anak